Sampurasun, mugia rahayu sadayana. Upacara ngamandian gong si beser, tradisi memohon hujan. Inilah ritus adat istiadat masyarakat yang berhubungan dengan kondisi fenomena lingkungan alam sekitarnya. Tradisinya adalah upacara ngamandian goong si beser. Adapun artinya, ngamandian itu mandi, goong adalah alat gamelan, dan si beser yaitu kebiasaan bagi orang yang sering buang air kecil. Makna sebenarnya merupakan doa permohonan melalui tata cara budaya. Tujuannya untuk memohon hujan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar daerah tersebut tidak kekeringan. Upacara ini dilakukan oleh masyarakat Kampung Jajaway, Desa Nangrang, Kecamatan Cililin, Kabupaten Bandung Barat. Awal mula ngamandian goong si beser merupakan tradisi lisan yang diwariskan Eyang Dalem Kaliman, leluhur karuhun masyarakat Kampung Jajaway. Leluhur ini dahulunya mengamanatkan jika menghadapi kemarau panjang lebih dari 7 bulan tidak turun hujan, maka masyarakat harus melaksanakan upacara ngamandian goong si beser. Tah, Jang, urang serioskeun ayeuna nya go pun Abah. Dina antara ngumah goong teh antara kieu bangsa wahangan tos garing, sawah atau gararing, mung kitu bangsa perkebunan gararing, bangsa pepelakan ge tos lalayu, teu aya hurianeunana deui kulantaran ku halodo panjang teh ya. Nah, eta anu dicaroskeun ku Abah teh. Mengawali acara, masyarakat yang dipimpin pemangku adat berkumpul di lapangan dengan membawa sesajen dan goong. Kemudian mereka berjalan menuju tempat yang dikeramatkan, yaitu Pasir Sumeja, Suku Gunung Buni Nagara. Dengan menelusuri jalan setapak, masyarakat beriringan melewati kebun serta pemantang sawah menuju pancuran Citarengtong. Selama kurang lebih 30 menit, mereka berjalan dengan diiringi musik karawitan seni buhun angklung buncis. Sesampainya di lokasi, masyarakat mempersiapkan persyaratan upacara seperti sesajen atau raracik yang berisi nasi tumpeng, air kopi manis, air kopi pahit, rujakeun, kelapa muda, dan lain-lain. Untuk memulai upacara, pemangku adat mengungkapkan makna upacara ini. Munajat ka Gusti Nu Suci, bahkan make jeung diayakeun istilah ngamandian goong. Ayeuna goong karamat gitu anu mudah-mudahan dilaksanakeun ieu ngamandian goong teh cing aya maslahatna, ulah janten jadi datang hujan anu madol, tapi anu maslahat manfaat ke masyarakat khususna urang Indonesia atau umumna di urang sadaya anu mudah-mudahan aya dina panangtulan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allah ya rabbal alamin. Panginten sakitu anu kuring aya urang sakeun kana nyaeta doana a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillah. Setelah doa tawasul dilanjutkan, goong diberi minyak wangi dan dipukul 3 kali sebagai tanda untuk memandikan goong si beser. Setelah selesai memandikan, sesepuh kampung melihat batu panayogean di Pasir Sumeja untuk berdoa sekaligus melihat tanda alam datangnya hujan. Ada ninggal panayogean, ayeuna Abah bade ngadoa. Nur mujizatillah la ilaha illallah la haula quwata illa billah. Abdi bade ninggal syariat ieu, bade ninggal Tina panayogian kaluarna tina janten naon atanapi bakal sumping ka tiap-tiap makhluk anu sumping ka ieu tempat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kabulkan doa dan kami ya Allah. Ya Allah, manayogikan tina ieu tempat. Isi batu ieu moga-moga Allah ngizinkan ya Allah. Terus bah, terus bade nyibakan eta goong teh 2 hari deui kira-kira bakal turun menurut tina panayogian atanapi tina syarat-syarat batu ieu anu malir ka dieu. Tah kitu maksudna teh. Riba nga manian goong 2 dinten deui bakal turun hujan. Selesai acara di Batu Panayogean, masyarakat kembali ke kampung Jajaway hendak melaksanakan sholat istiqo, yaitu sholat meminta hujan. Akhir acara sholat dilaksanakan syukuran nasi tumpeng bersama seluruh warga masyarakat. Demikian film ini, semoga bermanfaat bagi ilmu pengetahuan budaya dan terima kasih atas perhatiannya. Produksi Kari Maca TV.